Cing atuh coy, tong sok salah paham geura. Di dinya mah ayeuna naon teh sok gancang kitu memutuskan sesuatu yang tidak pasti. Atuh hampura we Bom, kesalahan da jelema mah aya cicing kasalahan. Hampura we. Cilu. Oh, coy, nanaon ieu teh? Ih, ieu mah ribut kukurukuk. Aduh, eta ojak tilueun. Eta ojak tilueun. Oh, kuriweuh wa kocoy mah. Riweuhkeun unggul. Riweuh we hayo. Aduh, nya ku aing nanya ku lanceukna aing. Diomongeun we hayo wa kocoy teh. Bae pan geus hampura si Bombom. Tuh mangkana wa kocoy matak tong sok kitu jadi we dicarerekan geuninganan kalakuan teh. Atuh ji pan geus hampura ji nya ieu mah si ojak nya si Ihin ka aing teh. Ah, ari kitu mah ji teh ka. Geus rek balik teh ka. Balik teh ka ji ah. Tuh, ari kitu pan punung nu puguhna mah.